supaya bisa memasuki ruangan masjid dikarenakan acara akan segera dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini kita semua masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berbagai macam kenikmatan, di antaranya nikmat iman, Islam, juga kesehatan, sehingga oleh kenikmatan-kenikmatan tersebut kita semua bisa hadir, berkumpul, bermuajahah di majlis yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan hadirnya kita pada majlis ini ada dalam ridho serta maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tak lupa sholawat serta salam semoga tercurah limpah kepada Nabi kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah ke zaman Islamiyah. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini kita semua bisa hadir berkumpul bersama menghadiri acara pengajian yang insyaallah akan diisi oleh Al-Ustadz Ucu Nazmuddin dengan tema Islamic Parenting. Hal ini sangat penting sekali bagi kita semua yang selaku menjadi orang tua, yang mana mungkin hal ini kita masih membutuhkan banyak ilmu ataupun informasi-informasi penting yang mesti kita terapkan kepada anak-anak kita, khususnya dalam pola asuh, terutama dalam pola asuh sebagaimana yang Rasulullah SAW contohkan, sehingga kita bisa mendidik anak-anak kita menjadi anak-anak yang baik dan menjadi anak-anak yang soleh ataupun yang solehah. Hadirin waktu iman rahimakumullah. Alhamdulillah kita bisa duduk di masjid yang alhamdulillah sudah begitu enak, tetapi mungkin ada beberapa hal yang belum selesai gitu ya. Mungkin kurang lebih sekitar 50 jutaan lagi untuk prosesi pembangunan masjid ini, dan mungkin kami selaku dari panitia ataupun dari DKM menunggu infak jariah dari Bapak Ibu sekalian untuk bisa membereskan masjid yang kita cintai saat ini. Hadirin waktu iman rahimakumullah, untuk mempersingkat waktu saya persilahkan kepada Al-Ustadz untuk mengisi materi pada kesempatan sore hari ini. Kepada Ustadz disilahkan. Dia bertanya. Mohon Ustaz. Ngasih iklannya ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim,
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqtulu auladakum min imlakin nahnu narjukukum wa iyyahum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para asatidah, alhamdulillah pada sore ini tanpa skenario lebih lama saya dapat bertatap muka, bermuwajahah biwajhin talqin, yang ini merupakan bahasa yang sangat mahal yang saat ini di masa pandemi tatap muka ini mahal banget. Jadi ada yang berani untuk mengorbankan segala sesuatu demi tatap muka. Padahal dulu sebelum corona tatap muka ini adalah sesuatu yang biasa. Tapi kalau sekarang mendengar tatap muka ini adalah sesuatu yang luar biasa. Malahan dugikeun ka ayeuna barudak ge teu bisa sakola tatap muka. Ya. Jadi tatap muka ini satu branding corona yang sangat luar biasa. Sehingga kemarin ada seorang anak viral kelas 1 SD naik ke kelas 2. Dia mengucapkan terima kasih corona. Karena saya naik kelas tanpa bertemu dengan guru dan murid-murid yang lainnya. Jadi nganuhunkeun ka corona. Jadi kabayang ku budak mah corona teh lembaga pendidikan. Ya, yang membuat dia tanpa sekolah tapi bisa naik. Sigana ieu budak Bu ngadoana hayang nepikeun ka kelas 6. Lamun nepikeun ka kelas 6 atuh moal beres-beres corona teh nya. Nu eta teh geuningan aya nini-nini di pasihan sembako ku Satgas Covid. Ma ieu aya sembako ti saha? Ti Satgas Covid cenah. Ti corona, cenah meuni bageur corona. Mama salami di dieu sanajan aya nu mere iwati corona. Didoakeun kumaha cenah corona panjang umur kitu geura. Jadi sigana ieu teh dua ieu nu ngadoa corona teh nya. Hiji nini-nini nu ieu, nu kadua budak nu tadi gitu kan ya. Nah, Bapak Ibu, saya bertemu kemudian bertatap muka seperti ini ada kebahagiaan tersendiri. Karena saya juga dengan Ustadz Ali tidak merencanakan sebelum-sebelumnya yang panjang, tapi mendadak. Kebetulan hari ini agenda saya di Ciberkah lalu ke Indihiyang, tetapi ternyata qadarullah yang di Ciberkah itu di cancel karena ada yang meninggal. Ada yang positif. Saya juga belum sempat bertanya di positif hamil atau positif corona gitu. Nah pokoknya mah usah ada yang positif ya sih, pokoknya mah nyakeun terusan kayaknya. Nah, dan ya mungkin ini salah satu skenario Allah juga. Saya dapat berkunjung bersilaturahim ke masjid ini Urwatul Wusqa yang alhamdulillah walaupun baru pertama kali. Tetapi mudah-mudahan ini menjadi satu wasilah untuk ke depan lebih kita dapat meningkatkan elektabilitas ilmu kita dari siapapun. Makanya tadi sempat ngobrol dengan Al Ustad. Da Ustad di dia masna ngaji wayah kieu mah beda. Sabab naon apalagi hari-hari kerja. Ya saya pahami karena memang begini kondisinya. Da poe Minggu ge anger pa nu hoream ngaji mah anger teh ari ini. Ya, poe Minggu anger punya. Tapi kalau ibu-ibu saya kira nggak ada masalah. Kalau ibu-ibu nggak ada masalah, karena ibu-ibu ini dia itu kehidupannya itu cukup waktunya selalu ada untuk thalabul ilmi. Begitu aja. Ini mungkin yang pertama, kemudian yang kedua untuk untuk barometer kita yang saat ini juga memang luar biasa. Saya jujur ya di Bandung sampai 2-3 acara saya sampai terus dipantau sama reserse Kasat begitu ya. Kenapa? Karena tidak boleh ada yang berkerumun. Tah itu nu kieu teh teras dipantau, tapi alhamdulillah lah ka Ciamis mah ka dieu insyaallah.
Nu penting mah kieu lah jaga jarak mah. Nu penting mah tong cililahun sakitu we. Lamun ibu ngalahun bapak teh teu jaga jarak sakitu we nya. Da sim geuring ge ninggal di dieu anu ngangge masker tos pabeulit kieu teh. Aya nu dina beuheug, aya nu dina gado gitu kan nya. Aya nu nolol irungna, naon margina. Emang tidak salah karena di sananya juga kan coba lihat di spanduk di mana-mana pakai masker. Di mana we make nama? Nya dan sukan pakai masker di dieu henteu di mana we? Da di dinya na kitu aya spesifikasi ya. Jadi santai we Pak. Teh aya ibu-ibu anu ngaos nolol we irungna Bu, ieuna ditutup. Ibu eta pangamungna nolol. Pancen kedaleres mah. Awios Ustad kayak di mana aya satgas tinggal dikalahurkeun gitu. Jadi sepertinya udah anekdot sekali, udah anekdot begitu. Tapi kita juga bukan ini sebetulnya karena emang bagaimanapun di satu sisi kita ikuti Pak program pemerintah, di sisi lain masyarakat juga harus tenang pikirannya. Kenapa? Karena ini bukan kata saya ini ya, para pakar-pakar Ibu Imam Asyuti sampai menyampaikan bahwa ternyata wa asyadul fikriyah tanzilul khubus. Paling cepat itu bakteri itu pindah karena pikiran. Itu paling cepat itu kan. Wa asyadul fikriyah jadi mubat pikiran gitu kan. Kan kita harus tenang, jujur harus tenang aja Bu. Harus plong gitu kan. Mata nu gerok mah teu aya nu Covid dugikeun ka ayeuna. Nya nu gerok dugikeun ka ayeuna teh nu Covid sok. Teu aya data di WHO orang gila kena Covid katanya. Naon margina? Hendak loba pikiran nu gerok. Los pikiranana ge. Bari nu gerok mah teu di masker, teu di calana. Nya sararan teh we. Nah, begitu. Jadi sebetulnya kuncinya di sana. Nah, sekarang kita berbicara tentang anak. Nah, tentang anak dalam konteks yang betul-betul di masa pandemi ini adalah sebuah yang tidak bisa kita nafikan. Jujur. Kenapa? Kemarin ada kasus anak melempar muka ibunya dengan HP. Itu kasusnya. Jadi si anaknya lagi daring nih ya. Jadi budak daring inung darting ya. Jadi gak daring nih. Si anak nanya, "Bunda," katanya, "ini ada pelajaran aku nggak bisa," katanya. "Lihat sama Bunda." Pekte ditinggal ku si ibu teh. "Aduh Bunda juga sama nggak bisa deh." "Bunda mah cenah bodoh di baledog." Budak teh kita tanyain sama bapak katanya sama ayah. Tanyakeun ka bapak apa ya pelajaran sarua lieur cenah bapana. Jadi budak teh jawab, "Nah inung abdi teh jeung bapak teh barodo geuningan." Karena emang capek, jujur capek. Dan saya dapat data bahwa ternyata ini data yang terakhir di salah satu surat kabar. Ini terjadi learning depression. Anak-anak ini depresi belajar, Pak. Depresi belajar. Maka pengalihan dari depresi belajar adalah kemana? Dia melakukan screen time. Nah, ini main HP. Main HP teh pengalihan dari pola-pola yang sudah dia jenuh itu sampai terjadilah seperti itu. 60% sekarang anak itu megang HP itu 8 sampai 12 jam per hari. Saya sampai menangani anak Bu yang dia nggak bisa tidur. Jadi tidurnya diganti dari mulai pagi bangun sore, malam itu dia on screen. Jadi screeningnya di on terus Bu. Dan ini ternyata tidak 1-2 anak. Ini hampir 60% anak terjadi proses pergantian jam biologis. Ini jangan dulu memperbaiki akhlak Pak. Jangan dulu kita berbicara memperbaiki karakter. Ini merubah jam biologis saja. Ini sudah efeknya kemana-mana. Kalau jam biologis anak tidur sudah berubah Bu, pola dan apapun Pak sudah berubah, itu akan berefek kemana-mana. Jujur. Kenapa? Di Quran juga sudah disebutkan oleh Allah bagaimana pola-pola ini yang harus dibangun. Anak yang biasanya tidur lalu dia bangun. Anak yang biasanya bangun lalu tidur. Kabayang teh ku bapak ku ibu, mayunanana kumaha? Anak boro-boro budak, urang we capek sarua. Nya. Dan kelelahan ini terjadilah learning depression. Jadi si anak mulai dia belajarnya udah mumet sekali.
Ya, walaupun ada 1-2 ya, mungkin dia bisa dikatakan normal, tapi ternyata mayoritasnya enggak. Saya di rumah juga anak banyak, sarua Bu, kan udang bagi-bagi pengalaman, iya mah, ya, kurang bagi-bagi pengalaman. Kenapa? Karena saya di anak SD ada, anak TK ada, SM Sadawiyah aya, Mualimin aya, kuliah aya, komplit di imah. Ya, naon sabar mah da murang kalina aya, jadi we komplit. Jadi bagaimana memahami seperti ini, Pak? Bakatingku capek, orang India wae ku corona capeun ayeuna. Aslina, sampai orang India minta dikirim kuntilanak dari Indonesia ke ubar corona. Naon sababna? Karena katanya udah pakai ini, ternyata tidak ada perubahan. Akhirnya dia meminta diekspor kuntilanak dari Indonesia. Cek urang Indonesia teh urang we geus beak. Kuntilanaknya akhirnya diekspor ka ditu sampai yang sudah pakai kotoran sapi, itu artinya dia sudah lelah. Saya membaca dalam tulisan Imam Ibnu Katsir, beliau menyampaikan begini, ketika masalah itu sudah sulit dipecahkan dan orang imannya tidak ada atau tidak kuat, maka orang akan berpikir tahayul untuk mencari solusinya, dan ini sudah terjadi. Asli, India matos kajantenan tinggal orang kalau ia kena COVID dan dia tidak mau kena COVID itu dibalur oleh kotoran sapi, lalu dia kemudian mandi di Sungai Gangga. Ini kan udah di luar nalar, tidak logis kan? Ini sudah di luar akal sehat. Tapi karena apa? Kelelahan. Kata Ibnu Katsir begitu. Kalau orang Pak menghadapi masalah dan ternyata belum selesai, lama-lama kalau imannya tidak kuat, dia akan mencari ketahayulan dalam menangani masalah, maka nanti akan muncul ketahayulan. Jadi engke mah Bu teu percaya Pak karena isolasi mandiri, jami teu percaya ngangge paracetamol, jami teu percaya nuang vitamin. Nah ini yang Bapak Ibu, yang ini sebetulnya jadi PR bagi saya juga. Saya juga jujur jadi PR-nya bagaimana? Saya berdoa kepada Allah, cingkaruat akidah. Naon sababna? Lamun teu kuat akidah, mayunan ieu teh luar biasa, Pak. Aslina Bu, anu sakola luhur ge ku masalah teu beres-beres mah bisa ngajungkel sakitu we. Itu teureureuun kieu we, kamari teh geus lanai-lanai nya begitu akhirna tuh naik deui. Kieu we. Kalau ibu bapak tidak paham, maka saya membaca, mohon maaf ini ya. Mohon kalau ini tidak sesuai dengan pikiran semuanya. Saya membaca karena sekarang banyak yang mengajukan sholat ataupun sekolah tatap muka. Karena teh seueur nyuhunkeun sekolah teh di Baruka dan itu desakannya udah dari mana-mana. Tapi ternyata masalahnya bukan itu. Masalahnya bukan setuju dan tidak setuju. Tapi masih banyak anak-anak yang orang tuanya khawatir kalau tatap muka. Jadi mentok deui ya teh. Cara ngamentokeunna kumaha? Taekeun deui. Da di pasar mah teh aya masalahnya. Main bola di Eropa jalan. So ayeuna ari main bal jaga jarak teu? Beda negara, sok kamari tinggalnya Spanyol lawan Swedia. Da urang Spanyol jeung urang Swedia beda negara, tapi di araradu we biasa. Manya aya main bola tata itu jaga jarak. Ya, moal mungkin. Artinya emang betul ada seorang profesor dokter dia menyampaikan seperti ini. Yaitu jaga jarak itu dengan yang sakit. Kalau dengan yang sehat mah enggak ada masalah. Ya, sok gerapa sakit tuh heula. Bu sok cobi. Ari mengba jeung tinju jaga jarak teu? Henteu. Nah, gini ngan usah sakitu beda negara. Nya muhun da sarehat duanana. Ari jeung nu sehat mah da moal aya masalah. Tapi justru lamun anu teu damang jaga jarak. Leres eta mah. Tinggal Bu penonton bola wengi ngasupkeun si Ronaldo. Nya penontonnya dugikeun ka ngagimbung eta tiglu si Ronaldo ngabunga eta teh langsung cili gabrug Pak penonton teh pan teu aya masalah. Jadi ini betul secara teori ilmu holistik mendesain bahwa jaga jarak itu dengan yang sakit ya, kalau dengan yang sehat mah teu aya masalah. Justru urang teh deg-degan teh sabab dicurigai
Jadi lamun aya jamaah nu batuk jauh curiga. Alas sia batuk tuh jauh kitu we. Nya bersin curiga lain ngadoa. Bersin ngagajleng lain ngadoa. Ya baida atosya pahamidallah pasamithu dina hadisna ge. Ngadon dicurigaan sia bersin wae gua kopi tuh. Nya wa ida marido paudhu lamun aya nu teu damang ka dilongok teu aya ayeuna mah nu covid mah teu meunang dilongok wa ida mata patbahu lamun aya nu ngantunkeun ceuk nabi jajabkeun ka kubureuna ku covid mah teu kenging lila Pak hakul muslimi ala muslimi situn leungit sadayana dalihna mana eta sakitu tah ayeuna mah rada kaharto sakediknya barudak urang ge ngaji wae dibubarkeun Bu. Murang kali pada ngaji lagi ngan 1/2 jam budak gerak ibadah maghrib dugikeun ka isya teu kenging. Enggak bukan di sini nih, bukan di sini. Jadi sampai saya begitu. Padahal teu lami 1/2 jam. Padahal ulin mah budak macet tinggal sabaraha jam. Jajan budak macet sugan ayeuna nya jajan pere pedah da jajan teu bisa daring jajan mah. Ya, hari sekolah daring, hari jajan daring teu. Teu hese. Nah, seperti itu. Nah, jadi Ibu, inilah yang harus kita pahami ya. Jadi emang situasi ini luar biasa anti klimaks sebetulnya. Bagi ustaz juga anti klimaks, Pak. Kenapa? Ari nerangkeun tarik teuing sieun salah. Ari teu tarik teuing sieun teu kaharti. Nu leuwih teu kaharti mah kumaha? Karena ada sesuatu yang harus dibongkar secara ilmiah. Itu jadi takut karena apa? Karena sieun aya nu dinyalahkeun. Padahal harus diterangkan secara ilmiah. Begitu. Kan harus secara ilmiah. Seperti itu. Saya belum. Kalau saya menjelaskan begininya. Virus itu berpindah karena 4 hal. Cuman nggak akan diterangkan di sini. Karena daena mah ngabahas lain ieu. Daena mah parenting. Karena itu bahasanya di mana? Itu di bahasan lain. Lihat di dalam Quran, wa idza maridtu wa huwa yasbin. Itu ada domir ana mutakalim dan wa huwa yasbinnya domir ghaib. Nah, di sini jadi ternyata penyakit itu bukan dari Allah. Karena Anda sendiri yang memiliki sesuatu sehingga virus itu masuk. Di luar takdir Allah. Nah, itu nanti dibahas di lain kesempatan. Ya. Ya. Ayeuna mah henteu nu moal ngabahas kadinya ada benten deui. Engke deui we punya. Dan sebetulnya enggak masalah. Kenapa? Karena yang penting kita bisa membawa gambaran-gambaran kehidupan ke depan. Insyaallah Pak, saya yakin di balik ini ada hikmah yang luar biasa. Terutama bagi anak-anak kita. Oke, kita akan bahas surat Al-An'am dan Al-Isra. Al-An'am 151, Al-Isra 31. Bahasanya sedikit mirip dan ternyata endingnya ternyata sangat jauh. Ending antara satu ayat dengan jauh ternyata berbeda jauh. Bahasanya begini Bu, payah. Wala taqtulu auladakum min imlakin nahnu narjukukum wa iyahum. Itu surat Al-An'am 151. Tapi di Al-Isra itu bahasanya begini. Wala taqtulu auladakum khosyata imlakin. Kalau yang tadi min imlakin, kalau yang ini khosyata imlak. Ternyata di Al-Isra nahnu narjukuhum hum dulu wa iyakum lalu iyakum. Kalau di Al-An'am nahnu narjukukum wa iyahum. Ini yang akan saya bahas pada kesempatan kali ini. Karena dari sini awalnya. Ini yang disebut dengan asasu tarbiyatil aulad. Pondasi mendidik anak mah ti dieu heula. Nya. Kenapa ada begini Bu? Karena yang disebut anak ini menjadi bahasan menarik dari zaman jahiliyah. Malahan bukan zaman jahiliyah lagi, tingawitan zaman Nabi Adam ge nu ngaranna budakna menarik. Karena Nabi Adam punya anak Khobil dan Habil, kan begitu. Kemudian terus kan Nabi Nuh, ada juga Kan'an yang durhaka, kemudian terus kan Nabi Ibrahim, terus sampai kepada Rasulullah. Kenapa? Makanya asasnya pondasi mendidik anak itu di situ dulu. Coba Pak ya, Bu ya. Di dalam Quran surat Al-An'am 151, wala taqtulu auladakum, dan janganlah kalian membunuh anak-anak kalian.
Awas, ini yang disebut membunuh bukan hanya sekedar kita pembunuhan melepaskan nyawa, tetapi ternyata dalam beberapa tafsir membunuh karakter, ya, membunuh psikologis dia, membunuh membunuh secara jasadiah, membunuh secara ruhiyah. Ternyata bukan hanya membunuh jasad saja. Kapungkur emutanana kieu. Zaman jahiliyah mah lamun aya urang kali awewe dibunuh. Begitu bro zaman Nabi Musa mah sanes zaman Firaun mah budak lalaki nu dibunuh teh. Tuh, sudah beda kan? Tapi ternyata ayat itu terus akan abadi sampai nanti hari kiamat. Dan setelah dibongkar, ternyata ada 4 yang dibunuh terhadap anak-anak kita. Pertama adalah qatlul jasadiyah. Yang kedua adalah qatlul aqliyah. Yang ketiga qatlul nafsiyah, dan yang keempat qatlul ruhiyah. Inilah yang Nasih Ulwan beliau menyampaikan, mendidik anak itu mendidik 4 poin. Tarbiyatul jasadiyah, tarbiyatul akliyah, tarbiyatul nafsiyah, wa tarbiyatul ruhiyah. Begitu. Ibunya ya. Kenela. Bisi rada lieur teu naon. Da keur mati imahna ge geus lieur nih. Gini Bu ya. Wala taqtulu auladakum. Janganlah kalian membunuh anak kalian. Min imlakin. Kalau min imlakin artinya Anda miskin. Akhirnya dibunuh si anak itu. Karena kondisi ekonomi kita yang tidak bagus. Itu min imlakin. Al-An'am sedang berbicara orang tuanya yang tidak memiliki apa-apa. Mungkin Anda miskin intelektual, miskin psikologis, miskin ruhiyah, sehingga dia begini, geus lah budak teh cenah, urang mati, urang bunuh we cenah. Bisa begitu. Karena kita merasa termasuk jasa dia secara fisik, harta kita. Pada urang geus sagala teu boga cenah karunya budak teh cenah. Geus lah urang bikeun we ka batur. Urang cenah ku batur diurus ngarah budak teh cenah masa depanna bagus, kita mah udah kelihatan lah cenah usaha ge koreh-korecok, tah eta teh min imlakin. Teu percaya ngabinangan ngarawat budak sabab dirinya sendiri ada kekurangan, itu min imlakin, Pak. Tapi di Al-Isra ayat 31 itu khosyata imlak, bukan anu di Al-Isra mah sanes kitu. Jadi anak sudah ada, kitanya beunghar contohnya Bu. Ngan kaharep ya budak, Pak cenah urang nih hariwangnya budak urang ke jadi naon, tah eta beda. Mata ke kadituna nu itu mah inni rojik ataupun nahnu narjukukum, nu ieu mah nahnu narjukuhum. Nah, ini proses awalnya di sini gitu. Mata ku si mukring diperhatoskeun, oh nya ti dieu ieu mimitina. Naon sababna? Sabab ibu bapak ge aya loba nu kasieun keneh combi we ieu mah enteng, Pak. Lamun budak teh ditarima di sakola ieu jol kabayang we alah cenah mah. Budak urang teh di sakola teu ditarima di sakola ieu. Ah da sakola ieu mah atuh kieu-kieu teuh tingali cana naon sok geus tos kitu. Ta eta teh khosyata imlah. Teu karaos ku urang eta teh Bu. Da kabayang ku urang lamun budak sakolana ka dieu, ieu teh bakal lulusana teh kieu masa depanna bakal begini. Itu sudah takap atau sudah apa? Itu sudah melebihi batas Allah. Atawa kieu begitu budak ditarima di dieu, jol kieu, Pak, alus ini di dieu mahal. Urang mah moal kabiayaan budak teh cenah. Sugan teh teu ditarima di dieu, urang alihkeun yuk ka dieu. Ta eta mah min imlakin. Kali deui, kardas teh. Sok sakali deui. Tong kerep ting miceupna. Nya. Nya ieu mah nu enteng we, nya Bu, nu enteng heula apa? Ulah ka nu bareurak ting, Bu. Si murang kali daftar ka sababaraha sakola. Sakola nu sarare ku urang teh disusul ka dieu. Pak sakolakeun ka dinya, lulusanana bari gawe. Lulusanana kieu. Jeder teh si murang kali teu katarima. Mah murang kali teh katampi di dinya nya atuh Pak kumahanya da bama mah ka dieu mah sing teu percaya budak engke jadi naon, tah eta teh khosyata imlak nu kitu. Sama dengan membunuh anak kita,
membunuh karakter, membunuh intelektual, membunuh jiwa dia. Hiji deui mah kieu, katarima budak teh di sakola mahal, urang nu ngahulek. Mah, Pak kumaha cenah? Sugan teh moal katarima di dinya cenah. Da tadina ge ieu mah cenah tetebakan we cenah. Heuda geus apal mayarna teh sakitu rek asupna teh urang kumaha, geus lah urang alihkeun we cenah. Urang neangan anu kharatis. Mulai. Ini cara berpikirnya begitu. Akhirnya apa? Tarik anak yang sudah mulai dia diterima di sekolah excellent karena mungkin anak ibu secara intelektualnya bagus, kemudian dia secara nafsianya bagus, nangkolotna loba kasieun. Akhirnya ngesejang wayahna we nya. Tong hoyong didinya naon da bapa moal kabiayaan jeung mama cenah. Sakitu ayeuna keur kieu, komo keur corona cenah. Dagang eueuh nu meuli kabaya. Si budak dijoga kieu. Aku ngikutin mama aja dengan papa, tapi hatena mah kaganggu. Dan geus kabayang rek sakola didinya terjadi ibu bapak tidak secara langsung membunuh nafsiah dia. Ini udah terjadi banyak. Sampai saya menangani anak yang bipolar karena anak itu tadina hayang ka dieu ku indung bapana teu meunang. Akhirnya dia bipolar. Nah, jadi kasus ini kan sama dengan membunuh jiwa dia kan? Ya, tak cek Allah teh tah tinggal lain ngabunuh dipencit kos Nabi Ibrahim ka Nabi Ismail, ieu mah bukan membunuh itu. Tapi bukan seperti orang jahiliyah di ruang kerepe sanes. Ieu mah nu kieu besok. Berarti apa Bapak Ibu yang harus di-upgrade oleh kita sehingga kita paham ini rezeki anak itu seperti apa? Kenapa kesananya nahnu narjukukum? Nah Allah berbicara bab rezekinya. Karena ibu bapak yang dikhawatirkan itu rezeki sakitu. Sok jujur we ayeuna nya ngarah budak saroleh. Cing Bu. Budak mending beunghar mending soleh. Tok. Ulah nyebutkeun soleh tapi kumanya lamun miskin. Tuh, jual kadinya. Karena saya yakin, bapak-bapak, ibu-ibu yakin. Saya bukan ini. Kalau bapak, ibu menyekolahkan anak ke sekolah-sekolah yang baik, orientasi visi misinya di sini udah ada. Dan hampir kebanyakan yang saya bikin riset itu kebanyakan apa? Mudah-mudahan Pak Ustadz kadinya masa depannya rada cerah. Jadi karena masa depan pikirannya teh. Tadina piceraheun jadi poek budak teh. Da salah niat atuh da urangna. Karena apa? Karena ukurannya sudah apa? Ukurannya adalah sudah hubbud dunya wa karahiyatul maut. Itu. Da udaganana kadinya budak disakolahkeun teh naon ngarah dunyana naik, tapi tidak ada pikiran bagaimana kalau anak mati ini dan kita mati dia saling mendoakan dengan kita. Tidak ada ke arah sana. Saya jujur Bapak Ibu, saya ngomong jujur. Anak saya nomor 1 nggak mau sekolah, tadi sekolah, nggak bungun. Sakitu enteng nu penting mah doakeun nya dina salat papa jeung mamahnya sing sehat panjang yuswa ka surga muhun pas insyaallah eta mah tiap netepan ge didoakeun tah cirama Ibu. Kenapa? Karena saya tidak butuh apa-apa, butuh doa dari AA sakitu we. Teh masalah. Naon? Heuh budak ti arina aya sakola tapi ka udah ngadon ngalawan naon? Tapi kan kitu mah enteng ngadoakeun unggal Pak aku Pak cenah unggal tahajud ku abi didoakeun. Mohon sok. Papa sing sehat, mama sing tah eta Bu. Saya bukan ngomongin orang lain, naon nyontohan batur bisa salah. Saya contohan sorangan. Begitu. Ini bukan ini ya, bukan ujug. Sampai pernah anak saya yang tidak masuk sekolah itu ditawarin bekerja di Depok, gajinya tinggal nulis mau berapa. Karena dia memiliki kelebihan apa? Teu sekolah tapi bisa marketing digital. Ditawarin, sok mau berapa gajinya? Tulis aja di sini. Tapi saya kemarin ngelak. Saya bilang begini, tong di sana. Nah apa? Ngeunah. Itu nu boga nu pibeunghareunana. Pan AA teh disakolakeun henteu formal teh ku papa jeung mama. Mun erek ge sok cing beunghar keluarga urang. Tidak jadi anak saya. Da itu nu pibeunghareunana.
urang anu ngadidikna ti nol. Ari tempo manehna sagala bisa, jadi ku itu ari urang teu bisa nanaon. Udah, urus yang punya papa, urus yang punya mama. Begitu. Dia kakang sama saya tidak melarang, tapi dia, oh gitu Pak? Iya, dia udah urus di dia. Kenapa? Karena bagi saya tidak merasa bangga ketika anak saya punya gaji besar. Tapi jauh di kolot, sakit tuh we. Mending ngariung we kieu. Kumaha tuh ayeuna hoyong nikah, kawinkeun. Pas hoyong kawin, sok aya ka bogohna, aya dibawa kawinkeun, ngejung ngarah-ngurangan dahar. Kan dikawinkeun ngurangan nya. Tina panpunya lamun tina genep kawin hiji jadi 5 kan. Beres teu kawinkeun, ngadon mawa pamajikan. Jadi namahan atuh sing teh itu. Ah, teu aya pikiran. Sing teh dikawinkeun ku papa teh ngarah-ngurangan udahar teh. Nu tadina sing teh 2 liter setengah jadi 2 liter. Henteu pasana bade nyanak we sudah hoyong di dieu ngariung tungtungna. Sok rek kumaha beres. Tapi saya begini, nahnu narjukukum wa iyyahum. Anda tidak perlu khawatir rezeki anak dengan rezeki Anda tidak akan pahili. Tak gitu. Tah teh dasar Bu, ieu teh siga nu enteng, itu ngobrol teh siga nu enteng, tapi itu dasar, Pak. Dasar. Dan anak jarang berontak. Karena apa? Karena dia merasa difasilitasi perasaannya, pikirannya, ruhiyahnya. Seperti itu. Fasilitasi bukan disuruh. Fasilitasi oleh kita. Ruh dia, jiwa dia fasilitasi oleh kita. Da loba nitah mah capek ka urang. Sok Ibu geura. Nitah salat ka budak da capek atuh Bu. Fasilitasi jiwa ruhiyah anak oleh kita. Nanti juga salat sendiri. Begitu. Beres tah alhamdulillah. Nya, asaplong teh. Mun boga budak geus dikawinkeun asaplong berarti bebas. Engke manehna kan mikiran budak manehna. Nya, urang mah geus bebas tugas urang mah nya. Dan nepikeun ka dinya kan kapungkur sepuh kitu. Kieu we tugas kolot mah mun geus nepi ka kawin beres. Berarti engke teh di mana boga budak teh manehna bakal mikir kumaha jadi budak mengurus budak kan gitu. Akhirnya itu yang saya bangun seperti itu. Dan saya kira tidak ada masalah. Santai we Bu. Jeung teu era usia ucus na budakna teh. Nah teu era keneh itu nu mikiran sim kuring. Ya, begitu. Itu pertama dulu, Pak. Ini pertama dulu. Ustaz dari mana kuncinya? Ternyata kasih ataupun ternyata anak jadi dekat itu karena kuncinya di sini. Makanya dari sini dulu. Saya baru baca ternyata beberapa literasi dibaca ternyata nahnu narjukukum wa iyyahum wa narjukuhum wa iyyakum. Itu kuncinya dari rahim. Jadi nya urang ge nya. Betulkah rezeki anak dengan rezeki kita berbeda? Sok. Tah, urang ngobrol ieu. Ngarang ge mulih ti dieu teh regreg. Regreg minimal, moal alami moal sok jam 5 beres lah. Tong lami-lami teh da keur corona. Ya, begini Bu. Kemarin ada kasus seorang ibu atau seorang anak remaja, dia baru 26 tahun. Dia meninggal dunia pendarahan. Pendarahan, Pak. Jadi begitu melahirkan anaknya sehat, tapi si ibunya ataupun pendarahan, kurang lebih ada 2 ml. Melahirkan anak yang kedua, usianya 26 tahun. Si perempuan ini. Itu guru pesantren. Lahir 2 jam meninggal. Ibunya, anaknya sehat. Saya ngobrol, apa penyebabnya? Kan baik, ari takdir Allah nya teu kudu ditaruskeun deui. Tapi secara ilmiah ngarah ka harti jadi ilmu. Ternyata dokter kandungan bilang begini. Kalau ada makanan buat bayi ternyata tersumbat dan mengkol ka ibuna, itu akan terjadi keracunan di ibunya. Begitu. Dan itu awalnya dia itu melahirkan pendarahan. Kalau ada ibu yang melahirkan pendarahan, itu artinya ada suplai makanan buat bayi, buat janin, tedugi Pak. Tapi mengkol ka ibuna. Karena makanan bayi kalau nanti masuk ke saluran ibu, itu si ibu ini bisa pendarahan dan itu bisa keracunan. Terjadi namanya toksinisasi. Keracunan.
Eta teh keur budak mengkol ka indung. Hebatnya. Kalau ada makanan buat ibu mengkol ka budak, itu akan terjadi air ketuban itu jadi hijau dan itu terjadi racun di air ketuban. Itu bisa dimakan oleh bayi dan bayinya bisa meninggal. Kalau yang ini ibunya meninggal sabab keur orok mengkol ka indung. Nu ieu mah keur indung mengkol ka budak. Itulah prosesnya. Ini yang nerangin dokter spesialis kandungan. Kalau alam bisawab, kalau ada yang berbeda silahkan. Hasil analisanya begitu. Oh, berarti saya menyimpulkan rezeki budak teh teu pahili jeung indungna. Laras. Di mana pahili jadi aya nu rugi hiji. Pahili rugi hiji. Jadi lamun ibu bab keur bobotnya, ibu lagi hamil nih. Terus bro teh budak teh buleud. Ah seentah ngadaharat baso. Jadi budak geus na baruleud siga baso. Tah ayeuna mah jadi apa? Teu aya hubungan. Teu aya hubungan. Da anu dituang ku ibu mah itu yang diambil buat janin itu bukan makanan itunya, tapi itu adalah yang diambil buat anaknya itu adalah apa? Enzim nutritionnya. Bukan makanan itunya. Jadi rek nuang jengkol, rek nuang naon, teu aya masa tong mikiran orok di jero. Tong ngadaharan jengkol cenah ke kaworokna bau awak. Naon urusanana? Nya, komo bapana nu tuang jengkol jeung peuteuna teu aya hubungan. Oh ini. Jadi terjadi ini nutritionnya jadi terjadi yang diambilnya itu saripatinya itu. Inilah yang mungkin menurut para ahli tafsir atau di Quran namanya min sulalah. Jadi saripati itu. Oh iya geningannya. Jadi di dia kena geus misah. Nah meniru loba kariwang atuh ka budak teh. Di dia kena geus dipisahkeun ku Allah teh. Tah ieu ibuna makan ini, anaknya belum tentu makan itu. Apa yang ibu compi? Ibu sok nuangan susu buat buat bayi kan? Ngarah budakna kuat, senang ngarah budakna pinter. Ternyata belum tentu. Itu hanya sebagai wasilah 10% kekuatannya. Tetapi 90%-nya adalah rahasia Tuhan. Ini kata dokter kandungan. Pinter jeung teu bisa disuplai ti dinya di sana. Komo keur mah teu disuplai ku urangnya turunanana di indung bapana beletnya. Baralah toeng kana teh gitu kan. Ah, itu luar biasa, Pak. Udah beres satu nih ya. Ini. Jadi sok Pak ku Allah diterangkeun tah matak aya 2 ayat nu dipisahkeun ku Allah. Ini mah khasyata imlak, yang itu min imlak, ini mah narjukuhum atau narjukukum, yang ini narjukuhum. Ini dari sini udah beda. Komo jeung urusan jeung bapak mah geus teu nyararamung, Pak. Ieu mah jeung indungna sorangan we geus kitu, komo jeung bapana. Sok ari bapak nan urusanana jeung orok di jero nya. Nya, ibu tuang sate, bapak tuang sate. Nu ibuna kakara kapikiran cek bapak teh. Mah eta tutunis ni kan ulada teh semeuni keur kieu mah atuh ulada teh kurangan. Urang apa ari teu aya urusan mikiran indungna. Padahal di dia dipisahkeun ku Allah. Da budak mah jero mah nyeri beuteung moal. Cenah bisi nyeri beuteung cenah. Ari orok nyeri beuteung moal. Heuh da can apa beuteung anu mana? Ya. Sudah. Beres tah? Mulai Pak. Karena dia sudah 9 bulan 10 hari. Mulailah ibu bapak akan paham. Si anak tidak betah di dalam. Karena apa? Karena kekuatan ari-ari itu ternyata tidak lebih dari 10 bulan. Itu kata dok. Jadi ari-ari teh bu selang, eta teh selangna teh eta teh aya waktuna, Pak. Lamun langkung ting ti 10 sasi, si selang eta teh reksak. Jadi ada kerusakan di kolon selang eta. Jadi lapisan-lapisan selang ari-arinya itu sudah tidak memiliki sudah jauh dari makanan bayi. Makanya dia 9 bulan 10 hari harus keluar. Kenapa? Karena saluran rezekina tos reksak. Kekuatan itu ari-arinya itu 9 bulan lebih dan jangan ada yang sampai 10 bulan.
Allah hebatnya ngatur gitu. Pangian anu babar rata-rata 8 sasi 10 dintennya. Lamun teu kaluar teh dibesret. Padahal kapungkur mah jarang nu dibales sret Pak. Bobo babar Bu tinggal jebrot 18 ngajuru tara dibales sret. Tara. Borojol we. Ngangge paraji babarna ge. Ayeuna mah tinggal tos ngangge sagala alat nepikeun ka dibesret keneh. Saya membaca ada kemungkinan bayi-bayi sekarang sulit keluar sabab di inung bapana ge loba kasir. Sabab aya hadis Muslim kan? Bayi akan sulit keluar karena dia apa? Karena dia melihat orang tuanya pun takut pada saat dia itu keluar. Budak kumaha. Matak cek budak teh di jero teh. Arerek moal ieu teh. Nya. Lolan we eta geura geus pembukaan 7 ieu ka 3 deui geura. Nah, heuh da ieu meureun. Pak kumahanya ieu biayana kumaha? Sok coba Bu. Ibu lamun bade babar tok mikiran biaya. Saya melihat dari mana? Kieu nya ieu. Aya teu orok nu teu kaluar. Sakitu we heula. Pas na kumanya ayeuna tinggal di dieu naroskeun teh 5 juta, di dieu 3 juta. Dia bapak aya teh cengcelenganana, cek salkina teh nya teu eueuh mah tuh. Bapak teh teu boga duit. Jo ka indung ja ka bojona teh jo langsung darana naik. Da ieu ngajawabna teh, da bapak teu boga duit atuh mah. Kumaha nya atunya Pak, ieu da paling geus bade waktuna, bapak teu gaduh artos. Da urang paling mah BPJS nah, jol kitu. Si budak teh cenah naon, geus rek di boregeun. Can kaluar si orokna mah. Geus indungna dordal mikiran BPJS. Kabayang ieu budak di jerona rudet. Kusim kuring kabayang ieu budak cenah naon. Saya memperhatikan apa Pak? Punten ieu mah. Ada orang yang berzina, kemudian dia itu hamil, sakapeung teh dibawa ke rumah sakit, sakapeung teh dibawa ka bidan, brol Pak di mana wae. Di mana we ngajuruna? Kadang di mana Pak? Anu di toilet, aya anu di kebon, aya anu di mana? Padahal ternyata dia secara berpikir materi kan sieun kapanggih ku indung bapana nya. Kan sieun Bu, salah orang yang menghamilinya juga tidak ada, tapi nah budak keluar. Itulah kuncinya. Karena hari-hari ini sudah tidak bagus untuk bayi dan dia harus keluar. Sampai orang yang berzina pun keluar we, nya kitu make biaya. Komo urang anu normal, naon atuh nu dipikasieun Bu? Mata lamun bojo Pak bade babar, teu kudu dibejaan aya duit sabaraha. Namahan darah tinggi eta teh. Pokona mama sok we cing tenang mama, jung bade di mana we ge tong diemutan regreg eta teh Pak. Regreg ka bojo teh. Tapi lamun rek ngajuru wae salakina kerung bojona kerung ke si budak begitu bro teh jol kerung langsung. Heuh atuh mikiran sarua atuh. Parah santai. Saya membaca dari situ. Membaca dari mana? Orang yang tidak atau orang yang berzina saja itu keluar itu. Aya we Pak. Waktuna da geus kudu kaluar mah kaluar. Tah ieu Pak ini rojikukum ayaun. Yang melahirkan 18 murang kali teu aya nu ngeluh. Teu aya. Biasa we. Ayeuna mah dibatasi wae. Tidak boleh lebih dari 2 anak. 2 wae geus papelit dina otak. Ya, akhirnya bagi seperti ini Bu. Ini gejala-gejala penyakit banyak karena ini. Persoalannya di sana. Kembali lagi ke mana? Ke pikiran. Brol budaknya beres. Terus keluarnya pasti kalah luar Bu. Bapak mau mikiran. Ya mikiran heula nya. Makanya kenapa ya betul Pak? Kenapa orang ibu yang melahirkan lalu meninggal dunia syahid? Karaos ku simkuring. Naon sababna? Perangna bukan perang batin saja Pak. Itu perang nyawa. Karena dia harus menyelamatkan nyawa gitu kan. Beres tah keluar si oroknya ieu. Rek anu biayaan rek nu henteu pokona mah sadayana keluar. Da kudu keluar. Karena naon sababna? Lawang rezekina sudah tidak sesuai dengan usianya. Mulai dia menangis. Budak teh keluar, budak ceurik. Kantos ninggal murang kali keluar ceurik. Di mana aya orok keluar jauh nyerengeh, reuwas ka urangna. Asna mah alhamdulillahnya mah budak teh cenah jauh ceurik keluar teh, mudah-mudahan jadi pelawak.
Anak itu harus menangis. Waladatka ummuka bakian wal qaumu haulaka yadhakuna sururon. Anak menangis untuk menunjukkan ada kebahagiaan yang tidak pernah tergambarkan oleh dirinya. Naon sababna? Sabab budak geus keluar tanpa skenario manusia. Begitu keluar menangis bunga hate. Ya Allah. Ni bunga ceurik ciramai waladatka ummuka bakian wal qaumu haulaka yadhakuna sururon. Lihat bayi menangis, tetapi yang ada di sekitarnya dia bahagia. Ciri bahagia Rasul menganjurkan ekah. Nya, mun budak lalaki 2 domba, mun budak awewe 1 domba. Namahan jumlah manusia pan biasa nama namahan beban. Der kudu ekah geura. Ari maot cek Nabi kudu dibere. Ta eta logika sunnah mah sok teu nyambung jeung logika manusia. Ibu najudinya 3 jadi 4 kan namihan bebannya tapi na kudu ekah ari maot gurangan kudu dibere tos entong dibere naon da ngurangan cek Nabi bere sodaqoh nu maot mah ngarah naon da bener jumlah ngurangan teh da hate mah henteu aya nu leungit betul Bu bertambah anak tapi hate mah bunga bakian wal qaumu yadhakun sururon bunga ekah tinggal maksakeun minimal teh ekah ge syukuran nya bade mencit nah teu gaduh kamari saep ku ngajuru awi teh cenah artos teh di empet-empet we cenah ari aya keur ngajuru eueuh keur ekah aya keur ekah cenah ieu moal kaluar akhirna apa di empet-empet tapi bade ngariung we tatanggi ngariung aya we rezekina Bu nu ngalayan eta nya nu ngalayan itu anu ngalayan da aya sora orok teh nya coba lamun orok seuri lamun orok seuri aya nu ngalayan moal bingung ngalayanna geus ya buat yang kuntilanak itu cenah nya tapi begitu menangis nu ngalayan nu nyanak leupeut nu nyanak kurupuk ranginang wah sagala bala-bala dibawa cing eta keur orok keur saha lan nya orok banyak orok geus kana gehu pedas nya nu nyanak kulen nu nyanak ieu sagala dibawa nepikeun ka di bumi teh sagala aya saha nu ngalimetna saha bapana sagala di dahar bogo we 40 dinten atuh nipas lapar wae saeb cek budak teh abdi nu kaluarna si bapa nu rohna cenah tah ieu nu disebut inni rajikukum wa iya dan inni rajikuhum wa iya tos misah tinggal budak nu kaluarna bojo nu ngaluarkeun anak nu tuang pangeulana saha nya sakitu ge enteng atuh laek lalawara ieu teh Bu ieu teh siga anu ararenteng ilmu nu kieu teh tapi ieu mah ilmu kahirupan kartos beresnya bunya degregnya ayeuna mah moal mikiran deui budak rek sakola ka mana wae moal keun da geus aya rezekina jeung moal pahili jeung nu urang moal nya sok punten ieu mah inung bapana beunghar budak na mayunan maotna aya mah keur si ujang ieu keur si neng inungna ti heula barudak ti heula tungtung mah rek dibagikeun ka saha cenah loba harta eueuh bagikeun loba budak teu eueuh bagikeunana nu itu mah loba hartana ngan eueuh ahli warisna eueuh nu ieu mah renyak ahli warisna eueuh bagikeun nya tapi da Allah mah adil atuh Bu beres Bu udah nih keluar jebret budak cirik ekah sabaraha tahun lepas ari-arina lawang rezeki diputus jebret dikitu si anak tidak atau anak bahagia ibunya juga bahagia kenapa lain syakartum lazidannakum kata Allah bayi itu menangis bersyukur dan Allah betul lazidannakum Allah siapkan 2 pintu rezeki tadi nama santap sapanto rezekina tina ari-ari hungkul begitu bayi keluar diputus ari-arina la azidannakum aku siapkan 2 lawang rezeki keur budak naon ibunya disiapkan 2 sumber air susunya ti dieu nya eta geus sidik budak ceurik ku inu tadi jo langsung
memproduksi air susu. Ya. Disiapkan gemol di dia, gemol budak di dia, teu beak-beak 2 tahun. Haula ini kami lain 2 tahun keur orok wayah napanya. Nya ulah mikiran bapak geus beda rezekina teh. Ieu rezeki orok 2 tahun sakapeung ibu bakating ku cai susuna seueur sampai dia disedot, disimpan di freezer sampai di Amerika ada bank ASI. Itu dari kelebihan air susu. Padahal da budakna atuh da teu seep geuningan akhirna di urang di sakapeung seueur teuing nya. Geuning dilebetkeun kana dot simpen na freezer engke siang dihadeutkeun dipasikeun ka murang kali tuh dugi ka kitu tah ieu nu disebut ini rojikukum aya ti dieu paragepan. Subhanallah ya Allah teu kapikir ku urang ge nya dugi ka dieu siapkeun 2 ku Allah di dieu budak haulaini kamilaini 2 tahun dia harus harus menyerap air susu ibunya. Makanya Nabi mengatakan yang menyusui ibu atau anak yang menyusui anak ibunya tidak boleh 3 keadaan. 1, tidak boleh orang yang dia gangguan jiwa. Ya kan? Nyusuan budak menu tekaing anu gangguan jiwa. Karena apa? Karena itu darah itu bersalah. Kudu tenang, kudu sehat, Pak. Yang kedua, tidak boleh yang dia narkoba. Tekaing anu ngenenan tekaing narkoba. Kenapa? Karena bakal merusak otaknya. Kalau gangguan jiwa merusak jiwa. Kalau dia narkoba itu bisa merusak otak. Karena apa? Karena sekarang berbeda dengan di janin. Ayeuna mah tos diproduksi di dia. Apapun yang dimakan ibunya jadi produksi ka dia. Teh, mata anu narkoba bakal aya pangaruh ka dinya. Ya, dan yang ketiga yang moralnya jelek. Mata ibu mah nuju ngenenan teu kaeng amek-amekan. Teu kaeng gede amek. Kudu tenang. Eta. Luar biasa. Mata kieu ku carogeuna teh. Mah, tah susuan budak 2 juta sapoe. Langsung jo cararaan we. Cararaan supermarket caang, pasar cararaan. Jojona teh hararejo we. Nya. Mah, tak susuan budak 2.000 sapoe. Oe. Jo palaroe, jiwa teh jo keganggu. Nah, seperti itu. Ya. Jadi kuncinya di sana. Betul kan? Nih, dikit ya. Ya kan ya. Kena teu tamat gitu nanaon. Teu tamat gitu nanaon. Beres, Bu. Budak. Nah, Ustaz gedah 2 tahun saura Allah. Nah, atusna Allah teh bet 2 tahun pancen. Ibu geus sigana 2 tahun langkung ge senantiasa. Betul. Tapi ternyata hasil riset air susu ibu kalau sudah lebih dari 2 tahun itu ternyata nutrisinya dan kandungannya itu hampir 99% hilang. Yang 1% itu hanya mineral saja. Hebat Allah. 2 tahun tos sapi budak. Rek ceurik rek henteu sapi. Sababna air susuna geus beda deui. Apalagi kalau ibu lagi menyusui masih di bawah 2 tahun, dia sudah hamil lagi. Nah, kan aya nu kitu nya. Tunji teh tunji unggal tahun hiji. Ieu can tamat geus aya deui nolol budak. Nah, ini apalagi seperti itu, harus 2 tahun. Kenapa? Karena rezekinya sudah berbeda. Rasa rezekinya sudah tidak sesuai. Beres 2 tahun sapi, Bu. Nya. Sapi supados naon? Budak urang katingali polana. Bu, lamun tos di stop, lamun tos di sapi, Pak, regreg teh orok. Ibu bunga teh ibu yakin rezekina aya keneh? Yakin rezekina aya keneh? Yakin. Naon sababna? Mun budak 2 tahun tina air susu teh bisa gerak. Bisa lempang, bisa ngarawel. Kan eta teh tina sai susu ibu nu 2 tahun. Makanya anak itu 2 tahun itu maksimal dia sudah mulai bisa ngoronang, bisa bergerak. Kenapa? Sabab ayeuna mah milarian rezekina kudu ngangge tanaga. Tadi mah teu kudu ngangge tanaga, tinggal ceurik. Oh, lok ku indungna teh nya sakapeung jeung bapana ngahuleng. Tapi begitu dia sudah ada gerak,
henteu ngoronang budak lamun tos mapa ngarawel ieu rawel ieu nah panti dieu di stop 2 dibuka loba budak bisa ngadahar seblak basreng cilok tinggal karawel kabeh ciki gitu sakapeung urang teu apal naon jajan budak teh nya tapi ku urang teh disiapkeun dina kulkas teh aya yakul aya susu aya naon ni komplit teh acan anu dina keresek keur saha keur budak sabab naon kan ieu tos teu aya nu ibu tos di stok rawel ieu ini rojikukum min wa iya udah dugikeun ka dieu da Bu sim kuring ge pas pisan jam 5 nepikeun ka budak ngarawel ieu teh encan sakola budak teh encan sakola beda deui nerangkeunana kerek rua rawel ieu teh dugi ka dinya ge ieu tos kahartos ku urang sim kuring we yakin ayeuna betul budak aya rezekina matak sakola tong sieun mahal tong nya sakola ke nupang saena tong sieun mahal nu kaduana ibu bapak tong sieun rezeki urang kasoro budak sakitu sakapeung budak teh jajan wae teh disentakan jajan wae lieur ka mama tanya we budakna lieureun teh nya teh budakna mah teu lieur nya naon sababna urang nyentak budak dan urang kasoro jadi sina jajan jadi mamah teh bisa jajan baso tuh pan ending nama nya padahal da atuh budak mah jajan 2000 pan urang mah ngadaguan budak sakola ngabasona 15.000 can ieu geura budak jajan we karek 2 kali budak mah tuh gitu ibu jadi eta lah konsina bapak-bapak mah kalem we nya da bapak-bapak mah naon ikhtiar selama bapak ikhtiar rezeki anakun ada Pak. Makanya dalam ayat Al-An'am itu menegaskan bapak tidak perlu khawatir selama bapak ikhtiar itu adalah aya rezekina duanana. Anu al-Isra mah kesimpulanana rezeki kita sebagai orang tua itu pinjem dari anak. Nya. Itu rezeki urang teh nginjem ka budak. Nu luhur mah bapak kudu ikhtiar. Ngarah aya rezekina masing-masing. Anu nomor 2 mah al-Isra urang teh kapahapean budak teh geus disiapkeun ku Allah sapertos aya jalmi panguruskeun budak geus disiapkeun tah ieu sapoena sakieu ieu sapoena sakieu tah ieu peryogi susu ieu artosna urang mah tinggal ngusul ngurus sungkul baby sister nya ibu lamun gaduh baby sister kan sudah disiapkeun sagalanya. Tayanya mbak ini ya, ini air buat susunya ya, ini buat ini cek hari buat mbak mana nanti aja ya mbak masih sisanya. Tuh, sarua urang ge, urang teh baby sister yang dititipi oleh Allah. Udah disiapin semuanya Pak. Nepikeun ka budak teh boga budak sakitu. Nya, budak boga budak ge urang teh bakal kitu ieu teh. Mata kesimpulan tong hitungan ngurus budak bisi budak utang hitung ke kaharitna tong hitungan keun jalan we dari rezekina ge ti Allah tah sakitu heula lah terkadang cekap we tong lami-lami tingnya ibu bapak cing sarehat murang kalihna cing saroleh doakeunlah enggal ieu geura tatap muka murang kali sakola cing reugreugnya kana hatenya lamun engke murang kali sakola tatap muka cing regreg kana hate la tamutu nafsun hatta balago harizquha lamun budak di stop rezekina ku Allah dicanak nyawana sakitu we kartos kira rada ngaharuleg ieu teh terakhir kudu dijelaskeun deui mah tulila deui la tamutu nafsun hatta balago harizquha tong sieun mau tong sieun budak gering dalamun budak rezekina di stop ku Allah dicanak nyawana salami budak teh aya keneh berarti rezekina aya ieu nu dipikasieun ku sasaha teh tong waka disakolakeun budak naon loba keneh panyakit padahal ada hadis ini
Cek Allah gampil rek maot mah ti keur orok ge bisa nya hartos tuh ada jo anger deg-degan kene sok paplongkeun hat bisi engke aya tatap muka urang kali sakola cingreug-reug da rezeki budak mah jeung nyawana lamun nyawa mun rezekina di stop nyawana dicana ku Allah lamun aya keneh mah aya we rezeki tos sakitu heula nya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih teriring doa jazakallahu khairan katsiran kepada Al Ustadz yang telah menyampaikan ilmunya kepada kita. Mudah-mudahan apa yang beliau tadi jelaskan menjadikan tambahan ilmu bagi kita dan motivasi bagi kita semua untuk meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin waktu iman rahimakumullah. Sebelum pengajian ini ditutup, mungkin barangkali dari Bapak Ibu ikhwatu iman sekalian ada yang ingin berniat untuk melaksanakan kurban. Kami di DKM Masjid Al-Wad Usqa menerima titipan kurban dari Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah untuk sekarang terkumpul sudah ada 5 sapi dan kami tunggu partisipasi dari Bapak Ibu sekalian. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Ustadz dan terima kasih juga kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang telah hadir pada sore hari ini. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah pengajian dari awal sampai akhir telah kita laksanakan. Maka pengajian ini kita tutup saja dengan doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.